Ditutupkan. Cik, ini dehuan, tutup dehuanan. Cik, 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 ah. Timbal angkat. Cik, cik, tos. Araya. Abas, disambarkan mau ilek kupanas ya. Batur mau wukup di Arabah, kemarin teh ibu kepanasan. Urang mah salaun teh. Daya umur Arabah mah kamari aja. Ayo nama bisi badai di muka di bawah rewe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak ngalalulus kurang vitamin. Ibu kemarin salah gitu. Tungsi ngalulus itu ubar nama tehese sing sering diberesu sumanget langsung astagfirullah. Kali ibu namun salah kita mual ngaji atau kalang ngagenyew. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal awladahumul amanah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa awhayna ilaika anittabi'a millata Ibrahim hanifa. Wa qala aidan wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Al-ayya sadaqallahul adhim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha bacakan kalimah la ilaha. Ibu maut akan husnul khotimah ketika melepaskan nyawa yang terakhir membacakan kalimah la. So, bisi ibu maut ayeuna moal hayakeun. Da keur maca kalimah la ilaha illallah. Ibu nu paling dieu bade marawat. Nu paling ditu bade. Ibu bapak-bapak nu dipayun bade. Kan teman mau acuk bodas mah gampang. Kan geus merebeun. La ilaha illallah. Sadayana tepakan keterbangan AA tunggu hadroh cekapu darbu sareng bas atau napi sareng kelintip diulang di ewan toskan peliru bahdai hidungakan mang salon kami jadi oprek wae mudah-mudahan sing ka surga sing bareng jeng salon-salona ka surga. La ilaha illallah. Ningalikeun ka susah keur ngaji mah kudu loba sedekah. Suri sok baca kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad.
nyora, disebut patung da usi, disebut hirup da teu nyora. Sok ibu, la ilaha illallah. Ibu-ibu sanajan keur bingung keur ngaji mah kudu api-api senang. Da apal ibu-ibu urang borogojong teh di imah nama loba bu ulang bulan rebet. Astagfirullah. Nugarering nuju teu lamang sing diangkat ku Allah panyawatna digentos deui ku sehat. Amin. Khusus kanggo keluarga besar Sayyibul Hajat Bapak Sahan namina. Amin. Bapak Ali sareng ibu Ibu Nena. Ibu Erna. Iya, Bu Haji. Habis salah sakit tuh gak mending nyarekan. Hampura aja dah. Abdi mari ceramah candahar teh saprada puyeng. Saprada balelol. Ibu Erna sareng Bapak Ali, mudah-mudahan mantenna ku Allah sing ditebihkeun tina panyawat. Amin. Nitip ibu hirup sing kuat iman, sing kuat ku aki. Dah komo keur bapak-bapak, keimanan kudu kuat, akidah kudu kuat, semakin makrifat na akurat. Ini tanda ngaji oge sarua da sok aya gogo, da supaya cocok di perjalanan pasti papangi jengran ranjo-ranjo kehidupan. Lain aya di dieu rana. Aya. Lios rana-rana ge nu penting ngeureuyeuh ibadah. Ngeureuyeuh ngaji. Ari euceuh di mana aya rana ngeuna? Mun geuna ge laku. Kumaha matak jadi rana ge bau. Da tukang kamera oge sarua dijieuna mah tinu barokah. Ari euceuh bau-bau. Orang muslim sholawat syifa ibu A, wabil khusus kamu keluarga besar Sayyidul Hajat Bapak Ali kali keluargi, mudah-mudahan sing disehatkan ku Allah sadayana. Ibu-ibu dan nuju ke darang sing disarehatkan dari ku Allah. Ibu A dari abdi nyuhunkan di sadayana urang boro gojol kerasan pun bapak sereng pun incu kerasan abdi minus gaduh incu akhirnya judi rawat di rumah sakit, mudah-mudahan disehatkan dari ku Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawa'i wa nuril habsali wa biha
sobihi wa salim ru'a Allah. Panaosan dina ieu wanci nu judulna walimatul hi.
Tan putra anu katilu pasangan Ibu Erna sareng Bapak Ali. Monakmu baligoh tebih di kampung Neglasari bahkan dina Iwanci diriung ku bapak-bapak aki-aki sareng Nini. Nini sanajan kapanasan ku panasna mata hari tapi mugi-mugi sing payus mungguh Gusti nu hadir dina Iwanci di dunia kurang jadi jalmi anu sajati mugi-mugi di akhirat jarani ahli sawargi. Kurang kompak aminah ya robbal alamin. Tingah nu taya hingga na acara hajatan nu terakhir ayana Bapak Ali sakula warga ngayakeun pangaosan nu dipolah ti anggalna nu hadirna rupa-rupa aya ibu-ibu jeung bapak bantuan nyora aya para pamudi sareng para pemuda bahkan aya duda jeung ran utamina nu sok nyaangan ku ilmu agama nya eta para kiai sareng para ulama yakin dina waktos ayeuna aya RT RW sareng bapak kepala desa tujuan kurang sadaya eueuh deui kajaba rek ngabdikeun diri ka Gusti Allah subhanahu wa taala dina meja Bapak Ali mere caige ka abdi meni duaru aya cai susu sareng cai aku ngan hanjakal eueuh larutan penyegar cap kaki muga-muga sing payus mungguh Allah taala di dunia kurang jadi jalma nu bagja bari takwa muga-muga di akhirat jara di ahli surga ya robbal master of ceremony kartin teu ibi paingan olohok ibu ibu sing tarik bu ka itu ulah ka paksa bu ka araya rido ngaos ibu ari rido ngatong jemedu deh komo keur ngaji tong beketut hareupeun salaki apalagi wanita salehah balik ngaji payurun salaki teh kudu bayar budi mencinta sepenuh hati lade nang kaula hareupeun salaki sing daek ngadang ngadang danang diri lain ngadangkat berarti jijik ngadangkat ngadang danang diri ngadang ukun obrolan sehat si ayak kaera ketupil aku salaki luat kadinya ayak turuiki baru salaki geruasen gitu ayak baka kaki dong salu ala Nabi Muhammad salu ala Nabi Muhammad master of ceremony aki-aki nini-nini nyebut na protokol tong balangah kana sate idikeun ke geuna bakal ngadahar da eta we nu dibaru ka mata da ngaji mah urang borobojo mah teu hese nu penting da daek hadir ceuk lain dahar nini-nini nyebut na MC atawa pengatur acara atawa protokol nuli pihormat para ulama, para ajengan, para kiai, wabil khusus Bapak Majlis Ulama Desa Borobojo, Kecamatan Lemasugi, Kabupaten Majalengka, Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kita teh sudah merdeka, matak sing bisa ngajaga 17 rokaat. Salatnya hormat. Apa yang ngaduk ya mak arenan? Apa kan mak ngaduk ya mak kudu dirangki ya? Atau salat ya kio? Salat di wabad. Si mama meren kanjeng abi ke dini razi ke kudu pacara. Bapak Majelis Ulama Desa Borobojo, Bapak RT, Bapak RW, para aparatur pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa. Ayo ta ya Pak Guna. Ayo oe tadi mah maju kideung. Oke. Oke Bu Guna, sami urang dikapelan acuk ka harani deung nya. Mun dibawakeun Pak U mudah-mudahan sing sehat panjang umur. Amin. Pak RT ya Pak RT. Aya. Nu mana Pak RT? Oh anu tadi ka dieu. Oh, ada yang usah. Mudah-mudahan Pak RT ditambah ya Pak Islam. Pak RT, Pak RT, nah. Bu RT, kilang agung salira. Ada yang bisa menemukan emutan.
urusan warga sama kekerian kan. Ini sama kerte, ribuh tepuku. Terus kaya warga anu sok ngasalakeun wae er hirup osok nyeri hate komo lamun teu kabagi bre mun disalakeun ibu RT majar bu RT goreng hate ibu sareng bapa angkat ka dieu punten bade narasa dipaksa ku bapa Ali. Sing jujur, dimaksa? Ayah mu maksa? Kubu erna ibu kadil ece, kadil ayona bari panas poe kia diburuhan? Dibere duit? Cepet-cepet poro-poro erna mere duit? Kubu urang mu mere? Ka erna mere, ka budak menyecut? Leres tebu? Leres. Tapi insya Allah kembali wajar dan ayo nak merahat hati. Bisi ayo warga ayo nak menyarekan ke Bapak Ali. Dan yakin ibu kadil temamri hayang diburuhanku Bapak Ali. Temamri hayang dihadiahanku Bapak Ali. Tapi lu dipanarkan sehayang riloti gustimu masuk. Sebab ibu angkat karena pengawasan. Bapak ingin karena pengajian. Sakur lengka sampean. Sakur ke tanah tahanan. Allah bakal ngahadiahan. Naon hadiah ti Allah? Dosa ibu dihampura. Amin. Alhamdulillah. Lengkah kana ngaji mah ibu-ibu bakal jadi imam. Bantuan. Kuatna jadi imam. Lengkahna jadi imam. Biukna ge jadi imam. Nundutan jadi imam. Cuk sahak, nunutan jadi ibadah. Gara-gara tina 17 Agustus, nunutan jadi ibadah. Atau bara-bara nunutan, cepat pakai manu bentangnya cangkaru. Maka ibu sing niat dina hati ikhlas karena gusti. Pada ngaji, amin menang hadiah tigus. Dosa dihapus. Nah kurang lumasa jelma boba dok. Kamu awewe, ibu panggede-gede dosa, dosa nate kasa, kasa sama. Jika salaki, yuru ngajawab ibu rumah sa. Bu, ibu rumah sa gaduh dosa. Kamu awewe masuk gedehi, gedehi lah, becet lagi gitu. Mau kerja nggak caprak ngejawab deh, gede hilap. Mudah-mudahan barokah ngalengkat dan sampai ibu ku ilas di mana paniatan sarang pengejaan pada pangawasan sing diampura dosa ku Allah sadayana. Alhamdulillah. Amin ya robbal alamin. Mapai jalan. Bantuan-bantuan sok. Mapai jalan. Satapak ngajug-jug. Lain gitu. Ieu bisi di takon kumih. Ieu sok ngahuana. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka pangaosan. Oh, teu karasa capena sabab make kendaraan. Abah ka dieu ka motor teh. Bah, hirupna teh. Ieu mah acuk beureum saha na mina. Abah Susan. Buka saja demi belayak permen karet Yosannya. Bapak Susan. Bapak Susan sokat. Bapak, abah sok ayah di dia pengawasan rutinan. Ayah. Oh sok kawana rutinan. Sok. Di dia sok ayah pengawasan bulanan. Ayah. Marhabaan. Ayah. Yasinan. Ayah. Tahlilan. Ya. Di Borobudur munaya nu marangat sok tarahlil. Oh, pula, tunggu je nu marangat. Nu hadirup. Saya nu marangat tarahlil ai basusan udud. Ibu. Ibu. Lan ane abdi mali ngali abah-abah nu ditarengah. Nu carang dukul dina korsi terutami abah Susan ku abdi menikah tingali. Hari kana rutinan biasana abah besok make sarung kali.
maafan ka dia dapat dia tinggalin mubalik blok gelis di onangku apa alih eta omak meni make calon apa yang bari badag keuing di talian kurapia. Ibu-ibu anu tutup jadi gelis, nini-nini jadi modis. Angkal karena pangosan rutinan biasana sok make sarung jeung samping kali-kali ayeuna nama ka Bapak Ali di nararaga wari matur hitam etak mak meniningkang make calana leci. Teningatkeun bitis nini geus jiga suling tinggal tulang kurang daging. Akhirna si nini dikoet ku anak kucing bareng dikoet. Eta nini nini make mapai jalan sok bantuan ngajug-jug itu sok ngajug tapi tahan bekaskan di sisi teruk terasa capek nasabab make nuli pamrih kari doan tidak tanu maaheman rejeng pangampura dosa nuka rasa tukara ngasa insya Allah ku niat bila mana saya karena Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ibu nu loba dosa akan nusur dosa ngaringkatkan sampean encan anjok kena tempat pengajian dosa geser dihampura ku Allah alhamdulillah dipaksa ibu ke dia ayah nu maksa ke ayah tapi urang kabe oge maksa naon cina ce maksa si bongka maksa ke naon cina apa susah apa susah mau ucuk kalau melonggung maksa kunaon apa susah maksa ke ngaji kunaon ibu jemau pak Aki jemini maksa ke ngaji naon nu ngadorong na padahal ayana tadi buruhan ku Bapak Ali ternyata nu jadi kekuatan karena ibu jemau pak gaduh rasa mahabbah cinta kakang jeng nabi cinta kasahat salam ala Nabi Muhammad nubeka tuhu ibu cinta ka Nabi Muhammad cinta kuasa asa cinta ka Nabi Muhammad cinta ibu cinta ka Abah Susan nubeka ibu cinta ka Nabi Muhammad cinta ibu ka Pak RT sarua boro-boro ka Abah Susan KRT ge sakit pupuh lembur eueuh nu bogoh. PRT rugi jadi RT ge. Awe sakit loba eueuh nu bogoheun hiji ge ka RT. Ibu. Ibu. Sareng ayeuna Bapak Ali sareng Ibu R. Nah, gaduh budakna sabriji. Tilu. Ibu boga budak sabriji. Tilu sarua kumaha ieu meja we. Cik mau dibutuhkeun kumaha? Budak nu tilu punten Bu. Dan tujuan kita punya anak orang tua apalagi Bapak Ali sareng Ibu Erna hajat menikah ka Gusti Upuhe. Ieu teh hoyong naon pengorbanan semua dikorbankan, tenaga dikerahkan, hoyong anakna saro. Terutami cek mumtaz anu tos dihitan. Bu. Bu. Hoyong gaduh budak soleh. Bapak Ali gaduh budak tilu, Ibu gaduh budak tilu. Rupang gede mak budak ibu pinter nyanyi jadi juara kahiji. Budak kecil nuka dua pinter puisi jadi juara kahiji. Nuka tilu budak ibu rajin baca Al-Quran. Hafal mah henteu tapi rajin baca Al-Quran. Cik mau dibutuhkan ku ibu ketika ibu ngerek maut ke sakarat. Anak nomor kahiji nuka dua nomor katilu. Nomor sabaraha bu? Sugan cek budak nomor kahiji teh. Kak Bapak Susan, Kak Bapak Susan, aku persembahkan Pak Susan lagu yang terakhir buat Abah. Anggerku alasan Al-Qur berarti kalau ibu anak ingin soleh, soleha, didiklah dengan pendidikan agama. Di dia ayah madrasah, pasantren, diniah. Putra ibu mau di pasantren ayah. Putra ibu nu masih di SD ayeuna aya? Iya. Teu aya. Itu mah aya. Jungteng sina balik geus murid teh mah. Di abdi mah tadi ge jam 11 geus balik. Hayang mah poe Minggu libur. Asa ge baju mah karedan. Abdi mah sian kudu edan ge balik ka bawa ge. GR atuh. Ari mah nyebut gelo ka. Awa
nyebut dia lo rasakan kudu dicekelan kudu dicekek di simau selalu ala Nabi Muhammad selalu ala Nabi Muhammad bibit anak dengan pendidikan agama ke madrasah ke para ulama ayah para kiai ayah alhamdulillah ibu ibu rumah ibu orang jelma bod jelma tebi budak hayang manfaat ke inung jeng bapak barang jeng inung jeng bapak dunia akhirat numantekan Allah deh kecuali doa doa na anak alusa roleh mata ibu lamun budak hayang ngaji koma budak hayang masantren tong kalabi bulan diman tong masantren diam jeng sok buduk di pesantren abdiki bisa kita ladang buduk gitu tuh para santri muka nepakan terbangan eta teh keur bararudug mantun ge budug eta teh calon kiai jadi nu geus jadi kiai eta teh ladang budug mata kan ka santri di mana-mana ge barud duh da ustadna ge bu bunga ustad budug ya ustad budug teu sopan ka ustad nyebut budug budug-budug ge baro baroro pecek gimana budug barokah dia emang ngecaprak kurang boro gojol budug ge barokah ibu lamun keur kali gatak tong diubaran antep da eta teh baro gara-gara si eta da ngecaprak ieu nu arek da tugal mah kieu ibu ibu satu didik anak hobi lah sila cinta ka Gusti pernah ke ibu balik makanya budak tegir wujud ki dan bako sok atuh si arelin kia muhu dinaksihi wadani aku dokiro nah itu bu ibu pernah bagelah diajarkan di madrasah mu gitu soku ibu dipake mepene budak eta nu kitu bahasa. Oh salatullah. Mun berarti ku salatullah teh ibu teh keur menanamkan budak supaya cinta ka Kanjeng Rasul. Heuh, sae ulah dipolotan. Ya mah budak dipepene. Atuh budak ge rewaseun. Gering maneh usum eta budak. Kuruna ka budak lar bari molotot teh la ilaha illallah la ilaha itu ya rajon di pepene bari dikiu-kiu diogo acing gelicik kacip anak caa ngabudak ge atuh reueuseun jeung mah ulung kuring anak saha mangnya kuring anak batur dalam bisa mangajawab anak sia ibu ibu apabila anak manusia telah pergi ke alam maka tutup sudah semua amalnya kecuali hanya tiga per yang pertama sedekah keduanya ilmu yang berguna berguna untuk sesamanya yang ketiga doa anak yang kan dapat meringankan maka ibu berpikirlah wahai ibu-ibu dan bapak-bapak yang punya harta dan benda yang punya pangkat dan jabatan jangan merasa kita orang kaya misi ibu teboga budak misi ibu teboga putra hayang salamet di akhirat satu manfaatkan milik rezeki nu diberi ku Gusti sedekahkeun bu bu aya kabejakeun teu urang boro gejot awewe maot mawa kongkorong gelang dia ayah kabejakeun teu tatangga eceuk nu loba gelang maot mamawa gelang cik lamun ibu maot eta gelang milik saha milik budak milik ngora milik budak ahli waris leuhung lamun budak ayah kumaha lamun teu boga budak meureun eta gelang teh ku saha ngora tuluy salaki kawin deui mas kawin gelang ibu jaman udah kawin teh balan ibu masuk ke sawah aduh boro-boro salamat di alam barja kalah sedih mikiran kongkorong jenggelan terus lagi dipake kawin deui nah aduh pilah mangpaatkeun waktu dari alam dunia memuali lah sementara mata ku kiai sok dieling-eling dulur
ibadah pula, berang penting pula, disina kaburu, mumpung ayah kia, i, mumpung ayah ustad, budak bisa ngaji, alhamdulillah, maka kakiyai ibu sing cinta, dan cinta kakiyai sarujung cinta kakangjeng, nabi warugi setahun sekali, bere kiai sarung anu mahal, baju anu mahal, datu rugi, rusa juta, atau pembeli ke sarung kiai teh. Kulah iya mah kiai teh sarung FBHS lain, gajah duduk, bari pamere tiu mangut. Atuh dipake na imaman teh ngajung jurigan, maka dilemut abdi mah ibu ayeuna seueur kiai ju. Jujur, jujur, curi. Kak Ustaz nyebut budung, tadi ayeuna Kak Kiai nyebut juri, Kak Abdi nyebut gelo. Mata puteun, muka dia sulaga ieu mah kedah diarinpus. Ojo, ojo. Araya, aya. Koreng maot ngado. Boros sok di poho, datang na teu mere, ngagerokeun kaya tukang kamera setingan. Sarua bekal maot. Kiai bade wakat, ngan abdi mah keula, kiai mah ulah wakat. Sabab kiai mah perlu ka urang sadaya nu mah patahan ilmu aga. Kiai wakat di payun, tukang kamera mah bisa ngagantian sosok kiai. Tapi lamun tukang kamera maot di heula. Kiai misalun jadi tukang kamera. Pak RT mau dipayun kiai misalun jadi RT. Mata kelamun bisa manawar Kak Gusti meling tukang kamera. Daripada kiai. Yee karunya akura tukang kamera. Batur-batur bararungan iya susah. Kunaon tukang kamera disebut susah. Teka beli kopeah-kopeah aja. Sadar diri memaksira sorangan. Selalu ala Nabi Muhammad. Hei tukang kamera, tongeri hati jangan mau terluka. Kusi ibu jempu si moka disengserikan. Si moka tertawa. Pada tukang kamera tadi kopea punten pak. Nudi kopea jangan sok bangga dengan kopea mak. Nudi tiung jangan sok suci dengan tiungmu. Dan cangkaruhan nudi tiungnya kasur. Cangkaruhan nu make kopeah ge kasur. Cacak nu di kopeah cangkaruhan kasur da komo. Balik deui ka si ieu. Khawatir tukang kamera. Tenang, Pak Arjana tuh lo ikat lelemut takin. Surga adalah untuk orang yang bertakwa. Mata ibu jempol, apakah ada dunia tidak jadi jaminan? Harta tidak jadi jaminan? Apa yang jadi jaminan kita bagja bahagia adalah iman jenta. Naon urek dibawa maut, lain dunia lain harta. Nu bakal dibawa maut, Allah deui kiwati amal. Kurang, dan maut oge kurang lain soleh. Si mama maut kalah mama wanya soleh. Nge soleh maut mau nusah. Bila ku soleh maut mau nubah susan. Aku merendah susan maut mama wanya soleh. Pas susan ditanya ku malaikat jadi tuh bisa ngejawab pertanyaan. Ditanya pas susan ku malaikat mandro buka. Pas susan kalah ngepulung tuh bisa ngejawab. Dah kemana lu soleh. Malaikat nanya deh mandro buka. Kamu nanya wah. Cek malaikat mandro buka. Pas susan ngejawab deh kamu bertanya-tanya. Akhirnya malaikat ibu kusilin ke pas susan. Cek malaikat bercanda. Mata kahade eling-eling lulur. Ibadah ulah. Berang penting ulah. Di sini kaburu. Yuk salatullah. Tarika kaat tepakan. Toha ulah, berang penting ulah.
cinta ka kang jeng Nabi bu ibu ari ibu cinta ka Nabi Muhammad semakin tambah usia semakin bertambah atau semakin murangan cinta ka Nabi Muhammad bertambah awas tunggal bah balikan dari ibu semakin tambah usia cinta ibu ka Nabi Muhammad murangan atau ramahan ari cinta ibu ka salaki bagi kolot, bagi mamahan, bagi murangan. Tuhan, berarti salaki teh kang tulu mikir. Pamajikan teh geus tobogohkeun. Kang, dendam, pasusan. Pasusan, hei, apa? Nu geus karek kieu, ka pamajikan tadi mah bobo teh ieu tuh. Jawaban jujur. Bu, ibu, bobok Kevin kakak salaki bobok waduh lamun ibu bobok diuk ayana mau apa angam sok atau ibu pareto kerbogo kakak salaki apalagi engal nikah kosok diuk pangam boro-boro pangam angam besan cek salaki sini sayang jangan jauh-jauh duduknya ayana ibu boro-boro paduka kamana-mana ibu jarang dibarenan dagas awet cip salah ibu malam Jum'at sare ku ibu bakal sok dikekepan ayona lolobar mamah lain dikekepan di tapak kurang cek ibu tegete salaki atau memedi gening salah kita bekililah lain kalah kasek tapi kalah jika raminang bubu ya Allah kalah keuning alis salaki sare bari kerek salah ngapa wakuntu diluhur dihanap bau sarua si pamajikan gece salaki tapi cerdis temukuhun mereka mah kemana-mana ibu kamu memang pertama bola-bola kasek hayang hitup di plastikan hayang tinggi di tarahan sok ayana ibu lewat kalau salaki terpek rek diuk brot salaki ngabung anjir kenal kok gitu kemana-mana bapak bareng lo masusan ke buku kene kau masusan ya Allah ya Rabbi si mak ditutuyun gedeb lu gelapu cek masusan nanti amis gubis ke amis cek ang susan angun angun naik motor hati-hati rencet kumpling main dabogoh dan ayah nenek cinta gejerik melesan suami bertanya yang cantik itu enggak ayahnya ibu naik motor itu tersalaki mesra itu ibu tangan amok-amokan umak siapa omkana cangking muntang teka tukang karena beho ragrab pemajikan kedebut salaki amok cekaling tadi siap pemilu tak boro-boro ibu jeng bapak Bu Erna jeng Bapak Ali yakin hari ini detik ini sudah tidak ada cinta. Bu, nyaknya berkurang. Kang Ali gaduh putra cek muntas anu bungsu. Balasnya ah kabudak nu bungsu. Nu elah dihitan. Si Ujang ngorosot celana na kumang Ali dibenerkeun. Gak gede kanyaan. Tapi ka Ibu Erna bagus kurang kanyaan. Ningal ibu Erna sarana geus bener ku mah alikan ngadoni porosokeun. Berarti ada teh geus kurang kanya. Matak Ming, hei nu sanalika, teangan salah kita tong nu kasep, da geuning salah ibu ge bageul kasep, aya mama kasap. Betul teu Bu? Berarti salah kita kudu anu jujur. Anu tanggung jawab. Nu gede perhati, nu gede kan kanyaan. Nau lu tengah nyebut gede nuk itu. Ih, tak aku bingung cu. Manyun si itu mah. Ayo gede kanya, masalahnya. Nyaah, iya mau manyun. Yo, cu. Oh, cu. Cu. Gede perhatian pali ke Ibu Erna. Ibu, tilu kali Ibu Erna ngelahir ke tanah. Pertama, kedua, ketilu. Ambil rek naus ke Ibu, semua para korban. Ngaju, ngeri, tuh. Sok jawab. Bu, ngajuru nyeri itu.
tapi nyeri di hital teh bapak nu lihat mah sok loba duit. Besok sakali bae sok dibare duit teh. Nyeret sok matak di si bapak lu gawe mending ada mira jeung pamajikan. Jeung sok daripada saking anggur teh boga duit. Bapak mun nih tanam deui we yuk kitu. Hayu sok teh gemeran di tengah imah. Suka menu ngaliwat teh ngecek. Ngalain ngecek pasti nyeduhan eta teh ceuk. Itu kan di kawan cowok jelemah ternyata diri juri oke aja kawan cowok ngeriung tadi juri mau diri tuh nah apa tentang kacau mati yang tanpa dari nah apa tentang kacau ya tapi ngarana nyumpul ya tapi ngeri emangnya juri mawa HP Allah kan salim salim balik bapak di hitam nyeri sarwa ngajuru genger kurang berlingkan se nyeri mana di hitam si ngajuru? Nyeri ngajuru? Wih tentang ngajuru teh nyeri Ebon yuh rebuat urat bubututan tanah jikan bapak pegang sok je kebayang tuh ucuk karena hujun bahong kali gesa wami rumah hujun olesnya akal Erna cembilan ke bu Erna hujun tuh mau kali kalau ngiluan woi tilu kali ngejeng Bu Erna jeng Mang Ali bro Bu Erna mau borosin karena Mang Ali mah koneng nah mata kawas pak segagah-gagah nagela laki mau bisa ngerekin gagah-gahan apa re kalau bagi ya pun tempat tungalamun ngungkul tungalamun ngungkul ragapi hati seorang istri perasaan wanita itu sangat lemah satu kali hati istri bapak terluka dolaka kemudian salaki nak na'udzubillah jadi pamajikan tepuk tangan pun buat awewe lebih malikir sih makanya pun tempat apa jiman selaki ke awewe nyenang si ngobrak nyenang gak bahagia ulah digawe setuju Pak iya Nabi Muhammad ya Tuhan Pak Nabi Muhammad maka bojok tuh bolo-bolo keriwa nuju ngalse tidak berani meminta tidak berani menyuruh tarawan tun ayana ngaram tarawan tun ayana ibu miwaram kalau jadi bojok tadi ojo osok diti tak hentan ya dengarkanlah Pak Pak Susan nyusul gegel masak ngepel itu semua tanggung jawab su kami setuju setuju terus pengalaman tak mana rasa nah katanya kewajiban salah naon kewajiban awal taat turut cek salah lagi nyamuk aduh setuju tuh pak cek salah lagi masak tapi awas pak bagaimana bapak keadaan istri lamun bapak rek nitah keriuh mah kula asa nitah bisa mah bapak kerjakeun ku sorang ieu mah keur nyusukan mudah ceuk iya iya atuh da bapak lagi asmiru deui gogowakan geus sebelah deui ngamur atuh pamajikan teh bolot-bolot tibrang sare ayeuna masuk atuh bapak palasmanan ka dinya tah sebelah jam bapak sebelah jam budak tengah puting paras mana nusa belah ku budak nusa belah ku bapak na tapi kau susu teh offset ece ece budak mau dikawar tentin orang ini ibu ibu enak tiap kali ngelahirkan abrom atau walid walid sintari budak mau dikawarkan gede atau waletik gede ayam tiru kilo nu dua kilo rusak imang dia musuh kasuk kajok nu kaluar mahnya tiluk kilo nu masuk patin on cicin lain jelah di kahatian bus itu nu kaluar mahnya gede nya gondrong masuk penyelitik nya gunul bapak nitip jangan sekali-kali melukai hati seorang istri nu geus berjuang susah payah ngajuru ngelahirkan anak berkorban bukan tenaga sekalipun nyawa imu rito dikorban demi ang tuh geliaran Pak Ali jeung Bu Erna kikil teh kunaon
lain peda ayeuna beunghar, lain peda loba dunya. Balas cinta ka budak, da cinta ka salaki mah geus teu aya, cinta ka pamajikan mah geus lila kitu. Weh, nu abadi cinta Allah ka hambana, cinta Nabi Muhammad ka umatna, tilu cinta indung bapa ka putrana. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Paling gue emang kurang gerak dikit, terus pada asar bakal ada selangkung. Hoyong soleh budak tidak cukup dengan harta yang dikorbankan. Panggung jangkung ibu ayah lagi alonan kadiu, tapi satu didiklah anak, beri nama yang baik, beri makanan anu haram. Nami atos kandung kewajiban bapak Ali serang ibu. Dua, pendidikan. Tilu, makanan. Nitip ibu mun budak hoyong soleh solehah leungitkeun mere budak tina anu riba emo eureunan. Ya mada aya we ceu Titin ceu Isah. Di abdi mah ceu Kokom. Unggal teh kumis teh ngariung di mah ceu Eti. Bari araremo kieu saya berjanji. Tuluy didikeun ka budak duitna teh dipake ayeuna jajan. Naudzubillah Bu. Jangan mengharap keluarga sakinah barokah nu aya bakal susah. Naudzubillah. Umah umah kayu barokah syukuri nikmati apapun pamere ti salaki hakikatna nu mere Gusti tetap bersyukur alhamdulillah. Salaki mere duit saminggu 1000 alhamdulillah. Kompak 20.000 sabulan alhamdulillah. Salaki 3 bulan usaha teu balik-balikina. Atoyna kalkausan. Da salakina ge teu maot. Salaki kicep-kicep kene geuleuh innalillahi. Tersansi ku ieu mah kudu dirukiah. Oh, ini solusi, hayang berkah. Yuk, supaya maksai cek Gusti, menang pangaji ti Gusti. Ibadah, istiqomah, ngaji tombi obat galau, ngaji, obat bingung, ngaji, pararusin, ngaji, nyeri hate, ngaji, erariot, ngaji, saki longit, teangan, pupujuh, saki longit, maknya ngacak prak, ngacak Quran, mapai, mapai, jalan. Ada asar sih, ada ma'aredan. Kongkong, kali nuk itu naon? Aya. Eta mah sora. Ngan sora na sora. Aya. Sora abdi. Gusti. Beki kurit. Kalah beki karariu. Tadi disebut gelo. Akhirnya disebut hayam. Kenpaya da abdi matengeni hati. Nu penting nge balik tiri. Munang am. Amal. Astagfirullahan adi. Amplop, amplop. Kenpaya da abdi mah ibu jadi bayi amplop. Oke. Maka dia teh niat silatu rahmi baru kasih latu rahmi bakal panjang umur lo badu dulur abdi tuh mau jadi ibu ayo mah jadi aprok wawu kamu kali jadi wawu ya teh lo badu dulur ya guys lo badu dulur balik menang bu tetap ke kena dungin ke urusan Mang Ali ketemah di bereweku Mang Ali syukur hingga wetiraku dan Mang Ali gejal nih eling eling ke Mang Ali eling nah Mang Ali alhamdulillah Mang Ali mah disebut eling abimah tadi disebut gelo yuk disebut hayam Mang Ali mah eling ngan abimah kegelak nantukun eling tenah kumah mere gede jengerti nah mun mere gede berarti Mang Ali teh singkari mun mere gede eling mun mere leutik berarti henteu gede tos Mang Ali ieu mah tos balata alhamdulillah urang difitnah ku warga kiai disebut jurik ustad disebut budug Mang Ali disebut teu eling abdi disebut gelo mamanya ngakeun ka ibu kades urus warga nu aredan kieu astagfirullah uy, orang edan, asal edan, ku Gusti Allah. Waktu sholat, sholat, waktu ngaji, ngaji. Yuk, sama kurang maut, muat ayamu akal, tiwati umur, aturan Gusti. Beting ibu, engke uli tidio maut. Beting abdi, isukan. Atau sabalikna abdi, isukan ibu, engke maut. Ah, dasar lagi bakal kami oke nyacenya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatur nun, kama Pak Ali, sakit nun kapi hatur. Insya Allah, riungan Pak Ali, sangat mulia.
ngomong ku Gusti, cicing ini tawa kacengkat eta nyakatkeun bujur. Ayo nanti can ngadoa, kiai pada ngadoa, tuh udah jurik mah tersepen doa. Maka keserengkatkan bujur baraliti hula. Eh sama jurik nusukit ku mace. Rek ngadoa teh jurik masiunan panas ku doa. Matak baralik ke jurik mah. Jadi itu nubalik ti hula teh ngarana. Minat. Maknya jurik mais budak. Iji, Bapak Ali, syukuran ku saya sodako. Dua ayat pangosan, tilu silaturahmi. Tujuan Mang Ali, insya Allah karena Allah. Mudah-mudahan pasau panutihi ajran adima. Kau Mang Ali, sereka Ibu Erna, Allah memberikan pahala yang berlipat ganda. Sakitun kopi hapur, kirang melangkung dahapun tengkasadayana. Cipu dia jalan ciuri, melikupati awanan. Pepujuh, mami maruling ulah mumpat keawanan. Hadan Allah wa iyakum ajmahin. Wallahualam wafiq, ilakwanetari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.